Mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Randa Bengsrat ayeuna nincak bagian ka-21. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun ieu dongeng mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pang beberahmana. Carios nyambung judulna Randa Bengsrat ieu dongeng karangan Kileuksa dina bagian ka-21. Para mitra kaum dangu Mang Seno teu ngartieun buru-buru manehna nuturkeun gagancangan. Barang serog katepas Mang Seno ngalenyap nempo Bi Urmi rek neungeul Sirasari ku halu. Teu sadar seak Mang Seno nyamber halu. Dijewang sakaligus kelobong dialungkeun kaburuan. Atuh Bi Urmi beuki ambekeun disangkana Mang Seno teh mihak kanu ngora. Tuh beuki kaciri sia, beuki katara sia teh berat keneh kanu ngora kasih dayang batang ka aing. Serahkeun aing si Seno, serahkeun. Bi Urmi ongeng-ongengan bari nunjuk kana irung Mang Seno. Jombe sia Urmi ngerakeun bela lampahan teh. Mang Seno ngajewang Bi Urmi tuluy dihompet serta sumutna dibekem. Harita teh para mitra tuluy sina diuk hareupeun sari, ari sari colohok bari ngaleper tina awahing ku leuwas. Bi Urmi adu glajer, hayang lesot suku kekejet terjelan para mitra. Hayang nyarekan deui ka salakina tapi Mang Seno leuwih kuat tanagana atuh lila-lila mah Bi Urmi teh ngaleh-leh capeun. Urmi, kunaon sia maneh teh kasurupan atawa kumaha? Beuteung pupugu ngado nyarekan kanu teu gablek dosa. Duraka sia, ceuk Mang Seno bari kakerot. Deuleu sia ku maneh Seno, saha nu diuk hareupeun maneh deuleu? Ceuk Bi Urmi bari ngahegak beungeutna geuneuh. Kunaon hubungan ieu jeung awewe jeung kami? Tong nanyakeun, neke kami nanyakeun ka maneh. Aya hubungan naon sia jeung maneh sia jeung si Dayang ieu? Sari ngalenyap. Manehna disebut Dayang ku Bi Urmi bari jeung teu ngarti kana alang ujurna, ujug-ujug rame pasea. Kami mah teu wawuh da tepung di kakarayeuna. Kunaon ari bane teu pupugu ngadon ngajak perang ka kami? Heeh, da maneh mah meuni hararese rek ngajawab. Saha eta teh atuh? Geus nanyakeun maneh atuh. Gih, dasar nu burung na atuh teu ditanyakeun ka jenisna. Jeung naebat ngajak ribut teh heula heug ngomong nu bener. Da maneh teh geus kolot atawa bebeja ka kami nu bener. Aya semah kitu. Mang Seno kakerot bakat ku ambek jaba era ku semah. Pek tanyakeun ku maneh, pek naon teh awewe ka sabelan teh? Nyai punten emang teh bade tumaros hidup teh saha anu bade naon pangna naroskeun ngaran Mang. Mang Seno nanya kasari leuleuy jeung sopan. Duh Bapak Ibu hapunten nu kasuhun da geuning ku dongkapna abdi ka dieu. Bet yanten runtag mana hapunten sekali deui hapunten. Ceuk Nyi Sari perasaan can teteg greuwas ngadengen upasea teu pupugu siga nu teu harideng. Teu naon dang geus mangga ayeuna mah geura balaka. Na bade aya pikeun saeun naon saha teh nyai teh di mana kawit? Abdi teh nu katelah mapun Sari kawit mati lemur Campaka. Ngahajak ka dieu bade nepangan bapa rawuh ibu dupi nu janten maksad utami. Bade meluruh Kang Karmin haleres bumina teh di dieu. Karmin Mang Seno colohok manehna kakara inget deui. Yen ka anakna nu geus 2 bulan leuwih init ka kota sarta can aya bejana. Leres pisan perjogina manaroskeun Kang Karmin abdi teh. Ke. Na kumaha maksana atuh ieu teh? Mang Seno nanya deui. Heuh rek naon atuh ieu teh? Sapabeuli teuing aing mah. Di Urmi rada leuleuy. Hatena jadi era ku semah rumah saatah sasar. Punten abdi bade wakca balaka wae margi abdi teh. Tos lami aya maksad ka dieu kenging nanging salamina diemut dibulak-balik dibilih teu ilaha rupami istri nganjang ka pameget. Nanging dalah dikumaha dabongan Kang Karmin teu aya bae nya kapaksa abdi teh kumawantun ngadeuheus ka bapa rawuh ka ibu maluruh Kang Karmin. Nya ka harti terus kumaha maksudnya teh? Mang Seno beuki panasaran ngeuteub seukeut ka Sari. Abdi mah bade wakca balaka ka bapa nanging naha moal janten matakna bendu gali. Tetapi moal matak jaheut kana mana? Nyi Sari tumanya heula da sieun matak naon-naon. Nya ulah asa-asa prak da nyarita sabalakana. Ulah aya nu disumput salindungkeun lantaran lamun teu wani blak-blakan bakal ngadatangkeun sangkaan nu teu puguh. Buktina bieu ku nyai geus kasaksi apan bibina mah nya kateu bener ka Mang. Da ku lantaran kitu prak geura cacarita sing jendre. Mangga atuh ari mah kieu Bapa oge Ibu. Abdi teh pun Sari putra Pak Ading sareng Mas Sarmah kawit lemur Campaka. Abdi kantos kasumpingan ku hiji pameget nu jenengan Karmin. Ngangkeun urang dieu. Abdi tos pakait ati patali janji tos buluid hate jeung paniatan yen bade ngahiji sapapait sama manis sabag jasa cilaka
nanging duwi kadanget ieu Kang Karmin teu aya sumping estu pleng kuraleng taya beja-bejana acan pleng les jiga nu dilegleg bumi ari abdi tos kedah janji ka diri moal boga salaki upami sanes ka Kang Karmin tibatan nikah kanu sanes langkung sae-pae jadi siit tah kulantaran kitu abdi teh tarekah sabisa-bisa maluruh nu jenengan Karmin nu akhirna dongkap ka payunan bapa sareng ibu kitu maksad nu saleresna mah sajongjongan Mamang Seno jeung Bi Urmi silih pelong reuwas pacampur jeung Wati Rekasari sakitu ikhlas nangebrehkeun eusi hate lila-lila pok beni sari nyarita janten maksad abdi teh bade tumarosna leres Kang Karmin teh tuang putra upami leresna di mana ayeuna abdi teh terang-terangan we hoyong tepak hutan teh kitu niatnya isanya anak kaharti pisan atuh ai kitu carana mah Mang Seno unggut-unggutan terus ngareret ka Bi Urmi nu masih kene ngahulang pok Mang Seno ngomong tah Urmi nu matak ari jadi jalma ulah sok getah sareupateun ulah atas sasar ulah babari timuru kieu tabalukarna pikeun nangtukeun hiji pasualan kudu ditaliti heula kalayan apik ulah jorok jeung gagabah eta teh matak cilaka rumah sakuring nu salah hampura we Kang Seno nya dihampura ku kami oge ngan omat ulah sakali-kali deui kalakuan cara bieu teh ulah dilampahkeun deui bisi maneh aya nu nampiling dayana cik bantuan mikir kumaha mutuskeun si Nyai ieu mikirkeun kumaha maksud teh Bi Urmi siga malaweung na teu kadenge katerangan ti si Nyai bieu nya kadenge ku ceulik kuring ngan teu asup kana pikiran kudu kumaha urang teh atuh jadina dasar keur malaweung sok taya bener tara bener diajak badami teh ya Urmi si Nyai teh geus balaka terus terang manehna nyusul-nyusul anak urang nu ngaran si Karmin sarta si Karmin sorangan baret oge kungsi nyarita tina perkara ieu tah ayeuna rek kumaha maneh sirah kuring mah berat lah lieur jeung bingung pek wae putuskeun ku Kang Seno kuring mah moal pipilueun nya kajeun ari kitu mah pek atuh Bandungan Mang Seno madep deui ka Nyi Sari memeh ngamimitian nyarita ngadehem heula Nyai leres pisan ai Karmin teh anak Mang ngan hanyakal ayeuna mah teu aya di dieu sanyana Mang geus sono hayang geura tepung jeung nu jadi anak tah kitu Nyai nuhun atuh ari leres mah tuang putra abdi teh regreg margi abdi teu lepat alamat tenging ka mana tuh Kang Karmin teh sanos ka mana bae oge ku abdi bade disusul Nyi Sari bangun handeueul sabab Karmin teu kapanggih kieu Nyai Karmin teh geus lami lunta ka kota ari nu ditujuna ka kota Bandung Mang mah teu terang nah di mana di Bandungna jeung deui Mang teu terang nah kumaha nasibna ayeuna ari sabab Mang geus lila ngarep-ngarep tapi lempeng daya beja-bejana acan hanyakal atunya Nyi Sari ngahuleng hatena karasa nyeredet nya Nyai hanyakal beteu kasampak da cacakan mun aya mah Mang ge moal ngahalangan kana niat nu ngarora ceuk Mang Seno ayeuna bet bangun nu nyaaheuna keur kasari ari sabab kahijina podedeg sampe rupa hade kadua nempo sikap anu sopan jeung sonagar jujur jeung boga jiwa satria Mang Seno resepeun pisan ka jalma model kitu Bapak abdi ngaturkeun nuhun abdi regreg margi tos mendak wartos nu jelas yen Kang Karmin angkat ka Bandung tah ku kituna abdi mah saja amit bade wangsul we ka lembur atuh salajengna unjuk uninga yen abdi teh bade nyusul ka Bandung sejami lari Kang Karmin manawi ka pendak cek Nyi Sari teu euleum-euleum atuh pungkuh Mang Seno meni ngarenya nah betul luasan teuing kitu Nyai ulah getah sarupateun mending antos heula sakedap susuganan pun anak teh datang ari sabab kota Bandung teh lain kota leutik lega jeung susahnya lusurna sabab pun anak teh teu puguh dumukna lamun Nyai keukeuh peuteukeuh kumaha ke jadina sok sieun kadungsang-dungsang we di Bandung cek Mang Seno deungi dinan melangkah sari asa ngawang lebarkeun nya Nyai ulah luasan kitu bari ge melang Bi Urmi ngahlas hatena ngadenge kitu mah nanging upami teu dipilari can kantenan mulihna abdi teh saleresna matos teu betah di lembur margi seueur katugenna seueur ka nyeri batin nu taya landongna apaan aya Ibu Rama pun yang serang pun bapak dina leresan ieu mah teu tiasa ngabelaan ukur tiasa ngalalemu hate sakadar mupaha ke nah aya naon di lembur teh Nyai Mang Seno heran salaresna teh abdi nuju sedih ati susah nu taya hingana margi janten bukur catur urang lembur janten buah carita balarea sasat geus jadi sabibir hiji abdi tos paranas daun ceuli geus heurina kuri rumingkang
Dunya asa heureut jeung tarahal, asa teu gaduh. Keur paku kumaha, pokona mah sedih nalangsa tunggara beakar. Ke can ngarti Mang teh. Nah kunaon make kitu datang tuna ge. Sok aya sabab sati heula atuh. Nya Nyai nabat jadi kitu ieu teh? Biur Mi moloho. Salerosna abdi teh tos rarandaan da kantos gaduh salaki. Tapi ku abdi teu dilayanan da daek so teh dipaksa ku kolot. Akhirna abdi pista nu salajengna mundut diragragan talak 3. Rupanya baya salaki abdi bendu anjeunna langsung notog abdi ku talak 3. Ngulikeun kalebena tah ti harita abdi jadi sabibir hiji. Pada ngupat pada ngomongkeun ku batur salembur. Bujang-bujang nu tadina teu dalit sanaos sobat medok ge teu kade. Henteu muhun sobat medok ge tu tetep we ngaromongkeun. Payuneun mah jiga nu nya biasa nanging tukangeun sadayana ngupat bari ngajebian. Magarkeun bodo ka totoloyo sangsara dihaja. Tai kabeheung-beheung bodo alah batan teu berat we ngedalkeun anak abdi teh bapa. Pokona mah sadayana ngajejeleh ka abdi taya nu mangmeunangkeun. Malah pun bapa sareng pun biang ge unggal dinten sindir sampir we. Peda abdi teu hade jeung salaki tah ieu nu janten sababna mapa. Cek Sari teu euleum-euleum ngabejakeun pangalaman. Oh jadi Nyai teh geus jadi randa nya, cek Mang Seno oloho. Meni hejo ngadengeun randa mah, biur Mi muncereng. Ih lain hejo-hejo atuh. Dengekeun lalakona, pan mata kuatir teh. Kira kumaha teu karasa kumaha nyerina mun dipaksa kawin ku kolot. Tah eta nu dipikiran ku kami mah jeung deui Nyai teh rada bengsrat kasebutna. Sabab teu hade keukeus satia ka anak urang. Tah kitu Urmi lain ka mana wae sia teh ngomong teh. Heueuh ayeuna kumaha atuh? Nya teuing kami ge. Mang Seno garo-garo teu ateul. Kade ulah gagabah kudu dipikiran heula sing bener. Ayeuna mah kieu we atuh Nyai nya perkara niat Nyai ku Mang diperhatikeun pisan. Ngan ari urusan jeung Karmin mah Mang moal bisa pipilueun da eta mah kudu langsung jeung jinisna. Da kulantaran kitu ayeuna mah muga sing sabar we susuganan Karmin tereh bali. Da mangge geus hayang geura tepung, da kitu ayeuna mah nya. Cek Mang Seno mutuskeun sangkan urusan eta tereh beres. Nyi Sari satujueun da kumanehna ge kaharti yen perkara eta teh kudu langsung ka jinisna. Leres pisan bapa ku abdi ge katampi. Mangga ayeuna mah bade wangsul heula nanging abdi titip saur ka Kang Karmin. Pamito sumping mugi sing emut ka abdi sarta diantos pisan. Ku Mang rek dibejakeun. Sanggeus meunang putusan kitu Masari langsung amitan. Reos init bari jeung rada hanyelu lantaran teu bisa tepung jeung Karmin. Ngan bae ayeuna mah aya harepan da geus bisa cacarita jeung kolotna teu mata koncewang teuing cara ti heula. Kang Karmina di mana atuh akang teh? Cacakan munyaho tempatna mah ayeuna gerek disusul. Tapi muga-muga we sing tereh datang ulah kamalinaan teuing. Cek Nyi Sari ngomong sorangan bari leumpang. Dina kongkolak matana teu weleh kumalangkang rupa Karmin menit teu beunang dipapalerkeun. Barang serog ka pengkolan jalan Cibiuk Sari ngarandeg lantaran jalan teh aya nu begatan. Tilu pamuda narulak cangkeng pating serengeh pikangewaeun. Sorot panon bangung galak teu beda ti ucing neuleuberit nempos Sari teh hayang ngarontok. Ieu geuning rana bengsrat teh bage Nyai lah. Yeuh. Hade Nyai, cek nu pangjangkungna bari maju salengkah panon muraleng ka Sari. Puguh Nyi Sari meuni ngajenghok lantaran kaayaan dirina sasat ka teguh ku si Jajaka netelakeun. Yen eta Jajaka geus ngulincer ti samemehna neangan Sari. Rek naon Andika anjing ka hari tu kami rek liwat. Sari teuneng ludeng teu gedag bulu salamar. Oe, galak nu denok. Buki geulis we ngambekna ge deuh ieu nu lenyang. Eta soca meuni cureulek bitu. Herang lir mutiara, bawa geulis. Kadi akang geus sing deukeut je. Akang geus sono ieu, cek Ajum. Kitu katelahna eta Jajaka nempo Sari nu buncelik ngambek teh kalaka disebut cureulek. Ningali kaayaan kitu para mitra sadaya, Sari buru-buru mengkol kana kamalir, rek nuluykeun lampahna. Tapi ngan sajorelat Ajum ngahalangan bari cakakak seuri teu elati nulak cangkeng siga rahwana. Hehehe. Bade ka mana geulis ulah rusuh teuing lah. Akung kange moal di kukumaha. Yeuh, milu jeung Kang. Urang senang-senang, urang ngaleut madu katresnan. Munggah enah lir di sorga. Yeuh, geulis dieu. Sono akang ieu. Lenggakan siga nu mabok para mitra baturna pating serengeh tapi teu pipilueun ngaganggu taksiran mah anak buahna Ajum. Ari Sari teu nemalan manehna babalicetan hayang bebas. Hatena mimiti saber sieun kumaha onam. Ku sieun-sieunna gep pepeuteyan dicekal ku Ajum atuh meuni ngalenyap reuwas. Lesotkeun sia bangsat. Lesotkeun sia. Sari teterejelan hayang lesot.
tapi nyekel pageuh meni ngonci. Meni mung dicekelnya itu lah. Besok nampik pangasih gelis lah. Batur mah yang dicekel ku engkang teh leh. Saha atuh nu teu yang dicekel ku engkang. Alah, engkang teh atuh. Najis ya. Henteu teu suka teh mah teu sudi abrig-abrigan bari oge. Nah cicing atuh untuk abrig-abrigan. Sari teu ngomong deui. Manehna ngageuweungkeun leungeunna tapi nu nyekel tetep pageuh tungtungna Sari teh bea kasabaran. Gep leungeun Ajum digegel satarikna ngocak atuh nyeri. Aduh, naon nyai kaos monyet we ngegel. Ajum beuki nafsu. Di antara parah karawak Sari dicekel ku dua leungeun ditangkep di paparekep. Puguh Sari menita terjelan hayang leupas jejeritan minta tulung, tapi ku Ajum teu dipalire. Hahaha beres Jum lah. Ya urang bawa ka saung haji we. Main manggihan ieu cek baturna bari lehek. Panon meletet nempos Sari nu memang pikabitari. Ayo tutulkeun dewek. Ajum maksa mawa Sari nu teu terjelan babadug bari cacakar. Keur kitu ti kajauhan aya nu lulumpatan hiji jajaka mawa arit jeung tarinjang. Wadah jukut serog kaheupeun Ajum ret ka Sari bari ngahega. Nanaon deui resotkeun euy? Ceuk eta jajaka. Tapi panon mah tetep neuteup ka Sari siga nu geus wawu. Puguh si Ajum meuni kekerot cirining ambek aya nu ngahalangan teh reg eureun. Reg naon sia kunyuk? Hayang modar sia? Ceuk Ajum. Teu hayang dewek modar tapi rek nulungan nyi mojang ye. Jejeritan minta tulung. Hayo lepaskeun euy. Ulah kitu. Ceuk eta jajaka. Nu tayalian Iwati Harli sobatna Karmin teh. Hayang disebut pahlawan sia teh. Eueuh zaman awi teh mah sia eueuh pahlawan deuleu. Eueuh 70 atuh ngagugu kana kadewek mah dikadek sia ku arit beheungna ye rasakeun. Harli ngayunkeun arit. Maksudna rek nyingsieunan sangkan Ajum ngalesotkeun Sari. Tapi teu disangka balad Ajum meuni bareng. Pereupna para mitra pating hariuk ngahancam punuk jeung carehan. Iu keduk sehat cebet Harli pada ngahujanan ku paneungeul. Puguh ni kokoloyongan bari ngahargung. Ngan alusna arit teu lesot atuh seak-seak arit dibuat babit teu puguh sasaranana. Padu gerak pikeun ngabubarkeun nu ngarepuk. Celeng-celeng balad Ajum harita keneh. Laluncatan bari taki-taki. Panon awas sieun kabeunangan ku arit. Maju deui sia mun ngangsrog tarok sia ku aing ku arit. Harli ngahega. Bari taki-taki puhu ceuli karasa keneh nyanyautan. Hahaha, montong diantep euy. Montong podaran sekalian tuman. Ajum marentah seak saurang narajang tapi sakilat dipapag ku sabetan arit. Palabah baju beuteungna katuri. Buyal getih bijil sigana bae kulit beuteung ge katoel saeutik. Puguh meuni ngoleh nyai musuh Harli mundur bari jeung pias. Setan maju euy Hadri. Ajum molotot ka Hadri nu kalah ka ngahuleung. Kasima ku sabetan arit sabot kitu Harli nubruk bari nyabetkeun arit. Rek nigas beuheung musuh. Balicat dareg-deg musuhna lumpat kudawat kana areuy bolen para mitra. Keblug labuh kana galeng. Korejat hudang tuluy ngabecir teu nolih ka Ajum nu oloho. Dasar bodas buntut badueul si hayam lisung. Digebrag sakitu mending ngabecir badueul teh. Cek Ajum gegelendeng ka baturna nu kabur. Manehna teu sadar arit Harli geus antel kana walikatna, pok Harli nyarita. Sotkeun mojang sia lamun teu di arit bakal mebes sia kana walikat sia. Itu cek Harli. Bari kekerot nahan amarah. Puguh we Ajum meuni ngarempod bakat ku sieun kapaksa Sari dilesotkeun. Da teu wani ari ngalawan nu mawa pakarang mah. Tutulkeun we urang ka kantor polisi sia, cek Harli bari ngancam Ajum ku arit. Saha si anjeun make milu campur ka urusan dewek. Panglawa ngomong sabi awewe geus jelas dikaniaya ku sia. Sanyahoan sia teh jahat. Yuk ka kantor polisi. Dewek ka kantor polisi tapi ampikeun heula harit. Moal? Ulah nyalahkeun dewek sia mun cilaka. Moal dewek geus boga perhitungan. Ajum kekerot. Manehna ngahuleung sakedeung neangan akal pikeun ngabebaskeun diri tina ancaman Harli. Sanggeus kapikir gilek Ajum malikeun awakna bari sakilat nampiling kana pipi Harli. Yuk cebet keuna pisan meuni nenel. Puguh Harli gugup manehna sakilat nyabetkeun arit. Yuk seret tungtung arit nu seukeut nyabat pepeuteyan Ajum. Cer getih bijil maseuhan baju jeung leungeun. Ajum ngahuleung leungeun asa singsireumeuan. Ngong ilu ka dewek sia mun teu sia sapat deuleu. Harli taki-taki rek narajang deui, tapi Ajum teu ngalawan. Manehna ngajanteng bari mureleng ka Harli. Ayo leumpang sia. Ajum teu nemalan balicet berengbeng lumpat ti babaranting. Penulih kana tatu blug labuh korejat hudang deui lumpat ti gogo lenceng sieun disabat ku arit Harli. Harli gogorowokan para mitra bari nunjuk ka Ajum. Nyebut bangsat-bangsat kitu sorana tari. Jalma-jalma nu ngadengieun pating raringeun malah aya nu terus lumpat mudag Ajum nu kabur.
tekung silila kadengin upating garero nyebut bangsat akhirna ajum dikepung nepi ka beunangna sarta disetorkeun ka nu wajib. Kocapkeun para mitra sari sajongjongan mengahulang teu nyaho kana naon-naon. Naon kudu dipilampah, sadar-sadar sanggeus ditanya deui ku Harli, nu masih keneh manehna ngajingjing ari. Harita Harli tuluy nyarita para mitra. Akang teh sawawu kana rupa jeung dedegan teh na teu salah tetempoan akang kitu. Harli neuteub ka Sari manehna inget ka pangalaman ti heula basa lalajo ka Campaka teh. Ari mah teu kenal ka akang nasaha teh atunya. Oge teu hilap ngahaturkeun nuhun kana pitulungna abdi teh asa kautangan budi. Biasa teman nyai sakuluna mah pabada jalma silih tulungan. Kudu rek jadi emutelna ayeuna mah akang bade naros nyai teh nu jenengan Sari teh kitu. Abdi bet uninga ka abdi leres pisan abdi pun Sari di Campakanya. Harli hayang jentre. Teu lepat di Campaka, Sari heran. Sabab ka manehna geus loba nu nyahoeun sedengkeun manehna teu wabuh ka Ajum jeung ka Harli oge. Ulah kaget nyai akang teh pun Harli sobat medok Karmin. Kang Karmin? Nu leres Kang Harli? Sari curing hak manehna atoh ngadenge ngaran Karmin disebut-sebut. Nya Karmin putra Mang Seno teh. Apana eta teh sobat akang eta teh? Kungsi babarengan lalajo ka Campaka basa Karmin mimiti tepung jeung nyai ge malah mah basa Karmin ngincer nyai akang nyaho pisan. Oh gitu kan? Sari samar pola era pacampur jeung atoh. Kupi nyai mulih di mana atuh kumaha mimitina bet direjengan ku si Durjana teh. Nah eta teh lalaki-lalaki bajingan teh. Kang Harli abdi teh wangsul ti bumi Mang Seno nu maksad bade maluruh Kang Karmin. Nanging teu kapendak ari di dieu bet dihalangan ku lalaki garjuel kitu tah. Abdi dipaksa badai dibarawa ka saung cenah. Untung aya Kang Karmin nu keur sangabelaan ka abdi. Nuhun Kang, nuhun pisan. Sari geus teu asa-asa deui. Ka Harli asa geus wawuh lila dumeh ngakukeun sobat Karmin. Nya sabangsun akang ge bunga geus bisa nulungan tapi saha atuh maranehna teh? Bukan abdi ge teu wawuh tapi maranehna mah wawuh ka abdi. Oh, jadi kitu nya. Nah saha cenah nya? Harli neuteub ka beulah kidul urut ngaliwat Ajum jeung baturna. Kang Harli? Ya naon Sari? Kang Karmin teh ka mana nu saenyana abdi wartosan? Ka Bandung, Karmin teh milarian Padamelan. Di mana di dituna ku abdi bade disusul. Wartosan mah di Jalan Patra Komala tapi duka di mana pernah nama. Da akang sorangan ge can apal ka Bandung teh. Karek apal eta we Cicaheum Kosami alun-alun we. Nu sajena mah lebeng akang teh. Patra Komala. Rek disusul ku abdi sugan kapanggih. Ih, lalu buasan teuing nyai Bandung teh lain kota leutik. Kumamun nyasab, kumamun teu bisa balik. Panamahan cilaka. Sawios da bongan pi cilakaeun mah di dieu ge seueur. Buktosna jalma-jalma teu acan wawuh jeung abdi, ku abdi bet ka abdi apaleun. Malah majigan nu geus lila nutur-nutur ka abdi. Ceuk Nyi Sari manehna jadi hariwang sieun aya deui kajadian cara tadi. Nah teu naon ari kitu mah tapi omat sing waspada ulah geus sarupateun. Mun parang tepung jeung Karmin salam kitu ti akangnya. Nuhun Kang Karli permios Kang Karli bade wangsul heula. Sari amitan bari teu poho nganuhunkeun. Nya mangga atuh kade sing hati-hati di jalannya loba nu bargajul. Sari imut leos init ninggalkeun Harli. Hatena jadi tagibur sabab kajadian tadi bener-bener mata kreuwas. Cacakan mun teu ditulungan mah ku Harli duka kumaha nasib Sari. Teu kacatur di jalanna kocapkeun geus tepi we harita teh Sari unggah ka imah. Awak lungse bakat ku cape beungeut beureum balas ka poe ari buuk kararusut. Bisar mah jeung Mang Ading heraneun. Lantaran nempo anakna bangun ripuh. Sabab katara jiga teunangan pisan. Atuh gancang tumanya da puguh kolot ka maroba kamelang. Sari maneh teh tas di mana nu sanyana? Nah eta awak meuni kalotor kitu, Mang Ading mencrong ka anakna. Nya Sari tas di mana nu sabenerna atuh teh? Bisar mah nimrung. Teh atuh capek keneh kuring teh emah oge bapa. Sari baeud bus ka kamarna. Teu kungsi lila geus bijil deui pakaian geus ganti leos ka pawon. Regot-regot nginum saseubeuna geus kitu kakara nepungan kolotna. Tas di mana maneh teh Sari? Bapana nanya. Terus terang Pak, kuring teh tas nyusul Kang Karmin. Tapi hanya ka teu kapanggih sabab Kang Karmin ini ka Bandung geus leuwih ti 2 bulan. Naon perlu na nyusul-nyusul si Karmin? Rek ngabibirang ka kolot maneh mah nya rek neangan dipikasusaheun. Mang Ading teu panujueun. Lain rek neangan pikasusaheun Pak, tapi rek neangan panyalindungan. Naon? Nanti salah ngomong Teteh Sari. Bila aku minta panyalindungan ka lalaki nu can puguh karuhan. Ya ka dieu ye. Ka kolot minta panyalindungan mah sabab kolot nu maraban kolot anu ngagedekeun, kolot nu tanggung jawab kana sagala rupana. Tapi naha ari maneh kalah los-los ka si Karmin nu teu tanggung jawab.
Memang bener Bapak jeung Emak nu tanggung jawab, tapi hiji mangsa bet mataku ngarakan hate kuring, buktina bet kalah kangawinkeun ka hiji lalaki nu teu dipisu ka kuring. Nari kumaha bisana menta panyalindungan ka kolot nu teu ngarti kana kahayang anak nu watak kuring kapaksa nyusul-nyusul Kang Karmin. Cek Nyi Sari para mitra beuki wani nyarita. Astagfirullahalazim. Kumaha mun geus kieu sarmah ya? Eta anak maneh nepi ka wani nyarita kitu ka kolot. Warahan saha teh? Nah, makin nanyakeun warahan saha nya warahan bapana meureun atawa warahan indung bapana. Paingan atuh. Paingan adatna sarua jeung indungna atuh. Mang Ading bawid tapi teu wani kapapanjangan ngomong. Gagabah teh nyarita teh. Da make neumeulekeun ka indungna, pikiran sing lantip atuh buat teuing kesalahan bapana. Mang Ading jeung Bisarmah parbu catur silih salahkeun. Jeung silih paedo tungtung napasea merebutkeun paisan kosong. Sedengkeun Nyi Sari ngaleos ningalkeun nu parerea omong bus ka kamar tuluy gegelehan bari mikir nyipta kaayaan Karmin ayeuna. Para mitra kaum dangu bereh kusari ka gambar Karmin ayeuna beuki ginding. Pakaian bersih kulit sehat beuki kasep jeung ganang namahan gagah. Kusari kacipta Karmin suka seuri ka manehna namahan geugeut pikaresepeun. Masalah tang tukang Karmin teh geus boga pagawean. Geus jadi urang kota kaayana moal beda jeung putra Mang Mantri. Awakna bersih, pakaian ginding, kasep, sehat, loba duit. Nya moal beda jeung kitu Kang Karmin teh sabab jeuk harli ge. Kang Karmin teh ka kota Bandung nyangan pagawean. Nyi Sari beuki anteng ngalamuna beuki buseur kana kaayaan di kota. Malah lila-lila mah breh kaayaan di kota sing sarwa endah pikabungaheun, pikabetaheun, pikaresepeun padahal Mas Sari teh can kungsi minca ka kota Bandung, paling jauh ge nyaho ka Sumedang. Dina anteng-antengna ngalamun akhirna bijil hiji tekad anu buleud. Rek nya nyusul Karmin ka Bandung da komo ayeuna mah geus nyaho yen Karmin teh cicingna di jalan Patra Komala. Nya mending ini sorangan ka Bandung nyusul Kang Karmin. Naon hesena ka Bandung apan loba beus jeung kendaraan sejena. Teu kudu hese neangan. Boga duit saeutik ge bakal tepi ka Bandung, tapi ti mana ongkosna nya? Sari ngahuleng terus kerung. Mikir pi omongeun lila-lila gap kana beuheung, kerwel nyekel kongkorong nyeh seuri sorangan. Nya mending ieu kongkorong jual. Teu kitu ge pamere ti Mirja. Teu perlu dipake kieu Ning dijual ke ongkos. Nya mending ieu we isukan aing rek ini. Aneh sanggeus mutuskeun kitu reup Nyi Sari sare menit tibra. Kerek nyegrek kawan tutas nyorang capek sedengkeun Mang Ading jeung Bisarmah geus jarempe, tapi badamina ngabuntut bangkong. Kocapkeun isukna Sari teu loba omong ka indung bapana, subuh keneh geus udang. Tuluy kacarai terus dangdan saperluna. Pakaian nu dibawa teu loba ukur cukup keur salin 2 poe. Sanggeus sasarap kenceling Sari init ningalkeun imah. Teu karana aya idin ti kolotna ngahajat teu bebeja, sabab mun bebeja moal diidinan, boro-boro ka Bandung ka Cikekes ge dicarek para mitra. Beurangna Mang Ading jeung Bisarmah silih tanyakeun lantaran kaleungitan Sari. Itu ieu nyebut teuing terus nanyakeun ka Ma Ijem. Kitu deui ka adi-adina Sari kabeh taya nu nyaho. Tungtungna sarerea ngarasa bingung da eueuh nu nyaho. Sarmah, kamana kira-kira si Sari teh? Nah ka situ raja deui kitu atawa ka mana nya? Ceuk Mang Ading bau bangun beak pangharepan. Nya teuing atuh da teu nyarita naon-naon. Pariksa wadah pakaianana aya nu leungit atawa henteu. Sabuntina pakaian bisa dititenan. Bisarmah ngojengkan ka kamar Sari. Dituturkeun ku Ma Ijem duaan ngubrak ngabrik lomari panyimpenan pakaian Sari. Sanggeus ralelila kanyahoan leungit teh ngan 3 siki. Eueuh 3 nu sakapat 2 nu sapotong hiji-hiji. Naon deui nu leungit? Cek Mang Ading. Kantong jeung kongkorongna. Ari kongkorongna panu ngapoe dipake. Kumaha putusanana atuh? Si Sari tangtu nyaba sarta jelas bakal meuting. Lantaran manehna keur mawa salin sadua-dua. Ngan kari mikiran ka mana ieu initna ieu. Teuing kuring ge bingung atuh. Sarerea ngahuleng taya nu bisa neguh para mitra. Mang Ading jeung Bisarmah teu loba omong ukur ngadu jentul. Pahulang-hulang. Harita Ma Ijem usul sangkan lapor ka pangurus tapi Mang Ading teu panuju can perlu basana teh. Sagduna heula kaayaan Mang Ading jeung sakulawarga ayeuna caturkeun kulawarga Mirja nu aya dibunuh. Harita basura sakulawarga keur dariuk ditepas geus sagedangdan.
rek arulin ka kota rek balanya pedah tas panen cengke. Aya naon? Kumaha yang bedil angin perenti ulin ka kebon, ceuk Wirjang ngebrehkeun ka hayangna ka kolot. Naon bedil angin balina oge? Daga kebon mah teu butuh nu kitu. Iya, abah mah pan butuh perenti ngabadilan bajing atau manuk. Ulah bahaya bising matak tilaka. Aya niat ngalah bajing mah udah gue ka ditu. Ceuk basura ayam jiga-jiga tas banyu. Iya, abah mah cara ngagugu di pentan ku anak teh nya. Lamun bedil angin teu panuju pangmelikeun motor atuh. Motor mah mahal, moal beunang 100.000. Bedil angin atuh meunang 100.000. Jadi sakitu mending belikeun kana hayam, kun piara sing hade-hade ngara bisa ngarekahan. Mun hayang geus loba dikumahakeun. Dua belikeun kana domba piara sina ngarekahan. Mun geus loba dikumahakeun. Oh jual deui duit, nambolikeun kana sapi atawa muning. Mun dikumahakeun, piara sing baranangan mun geus loba jual. Belikeun kana naon duitna? Belikeun kana ieu mah. Geus meuli mah kumahakeun? Piara sina ngarekahan mun anak geus loba jual. Masuk anakan gitu. Hah? Nasaan dibukeun imah anakan? Abah Lalu masa abah mah itu masalah yang emang bener. Terasa ya. Waktu kamu jeung